Bismillahirrahmanirrahim. Dina danget ieu urang nyobi-nyobi muradan hikmah anu kasabelas dina kitab hikam. Idfin wujudaka fi ardil khumuli pamana bata mimma lam yudfan la yutimmu natajuhu. Idfin ruangku anjeun wujudaka kaayaan anjeun fi ardil khumuli di jero taneuh anu buni pamana bata mangka sakur anu jadi mimma lam yudfan tinu henteu di ruang la yutimma eta henteu nyugemakeun natajuhu hasilna. Sindir anu jadi silib, siloka anu jadi lambang, simbol anu jadi suluk cacandran para ulama. Dina ieu hikmah anu kasabelas, Kiai Musonib teh ngadau, idfin wujudaka fil ardil khumuli. Geraseug kaayaan anjeun teh ruang bunian sing rapi, ku taneuh nu teu katara. Maksadna, sagala amal kasayan urang, sadaya prilaku anu diniatan maksud ngabdi ka Gusti, maksud ibadah ka Allah, neja karena arah-arah pangeran, montong sok galeh geh hayang katangen kunu sejen. Ulah hayang katara kubaraya, tekudu diagur-agur, riweuh hayang eleuh-eleuh, moho ku hayang kasohor. Saur sepuh kapungkur mah geuningan, kudu bisa nyumput buni dinu caang, negrak bari teka tembong. Poma ulah sok mamrih pamuji, hayang uluh sangkan mashur, lantaran saur Kiai Musonib, pamana bata mimma lam yudfan, la yutimmu natajuhu. Ari anu jadi henteu kalawan di ruang atanapi di pelak, eta teh sok tara nyugemakeun hasilna. Cara lamun urang geuningan melak sampeuh digolerkeun, dinu nemrak da puguh hayang katara ngalonjorna. Kantenan bae ari jadi mah jadi, langkung tinu dicecepkeun atanapi di bunian ku taneuh. Ngan biheung teuing beutian, atuh amal oge nya kitu pisan. Nyieun kahadean ka papada jalma, istilahna mah tulung tinulungan, atanapi mere maweh nyieun hade nu maksud karena Allah. Mangka de sing bisa ngabunianana, ulah sok ngadodoho sohor, lantaran pilahir Sayyid Ibrahim bin Adhan nyebatkeun ma sadaqallahu man ahabba syahrata. Henteu dipandang bener jalma anu tujuan karena Allah, lamun masih keneh mikaresep kana sohor. Malah mindeng pisan geuningan ku urang ka Bandungan dina kahirupan sapopoe. Sok aya di antarana jalma anu kutuk gendeng pedah henteu kasebut kasebat jeung kasabit. Pribumi beuteu nyabit-nyabit ka Kiai kurang surti. Naha kuring teu dipuji? Majarkeun teh padahal aing pisan anu panggedena nyumbang. Antukna teh ngusap birit bari indit setil ku hayang pamuji. Aral teu kasebat dina ijab, hanas duit disumbangkeun, ari seug teu diijabkeun. Kitu peta teh eta tandana ria, anu sagala amal kahadeanana hamu aya guna jeung manfaat keur dirina. Hasilna semet dipuji, untungna semet kamasyhur, enjoyna semet kasohor, bagja hanyalah kadalah, panena ala kadar ku pangalem, taya saleuwihan ti eta. Mun urang nyaah ku manfaatna amal, mangka de urang sing bisa mendem nyimpen. Gening pilahir jeng Nabi, an Ma'ad ibni Jabalin annahu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Inna yasirum minar riya'i syirkun wa inna man adu awliya Allahi faqad barajallaha bil muharabah wa inna allaha yuhibbul atqiya al akhfiya allazina iza ghabu lam yubta'idu wa iza hadaru lam yud'au wa lam yu'rafu qulubuhum masabihul huda anu pihartosenana katampi Ma'ad bin Jabal anjeuna nyarioskeun yen Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh sanyana saeutik tina riya eta teh musyrik jeung sanyana jalma anu ngamusuhan ka walina Allah teman-teman ngalawan eta jalma ka Allah ku cara merangan jeung sanyana Allah eta kacida pisan mika cintana ka jalma nu tarakwa bari henteu ngatarakeun maneh nya eta jalma-jalma anu lamun henteu hadir tara ieu pada nareangan jeung lamun tea mah hadir tara ieu pada nyalukan jeung henteu mata karapaleun hate maranehna taya bedana lir lampu anu nyaangan upama urang ngukur kana sakumaha katerangan hadis neme atuh henteu aya istilahkeun bae dangan saeutik tetep bae ari riya mah eta sirik ari sirik teh nya eta midua kumaula disagigireun urang kumaula ka Allah teh bari jeung ngawula kana pamuji atawa disagigireun urang mikah hayang meunang karido pangeran teh dibarung ku hayang kamasyhur sedeng ari jalma anu takwa anu dipikaresep dipikadeudeuh ku Allah mah nya eta anu takwa bari henteu nemrakeun diri malah cek dina hadis neme nya eta jalma-jalma anu lamun eueuh tara ieuh ditareangan nya kitu deui lamun teh mah parang hadir tara make eleuh-eleuh meureun jalma anu kitu teh anu teu kasohor teh anu ceuk dina katerangan hatena anu kitu anu ngabogaan tukang nuntun kana bener anu tukang nyaangan lir ibarat lampu anu ngemprai punten saur bahasa kitab mah disebatna teh waridatul ahwal teh namina pantes kana rek ituna lantaran lamun jalma amal bari jeung dibarengan kuria ceuk sapalihna para ulama mah masalu mayya'malu ta'atil lirriya'i wa sum'ah kamasali rojulin kharaja ila sauki wa malaikai kaisahu hasatan payakulun nasu ma amla'a kaisa hadzar rajulin la manfa'ata lahu min amalihi siwa maqalatin nasi walau iza arada ayyashtariya lahu syai'an la yu'ta bihi syai'un ari misil jalma anu riya jeung sum'ah teh eta taya bedana jeung jalma nu indit ka pasar bari dina kantongna pinuh ku keusik atawa pinuh ku koral tujuanana sangkan balarea nyebut aduh si anu meni melendung kitu eta kantongna saeutik oge eta teh taya manfaat anu leuwih ti kitu tina ladang pagaweana manehna teh untungna ngan ukur disebut batur jalma riya oge nya kitu pisan hamu meunang kauntungan jeung ganjaran jaga di akhiratna teh hasilna ngan nepi kana pamuji
Untung nak ukur disebut batur, anu lamun teamah maneh nak boga karep, hayang ngajual kana eta eusi kantong nu dibawa, geus tangtu saurang oge hamu aya nu daek meuli. Nya kitu pon pilalagi pikeun jalma anu ria, mun manehna boga karep miharep hayang ganjaran jaga di alam akhirat, la sawabalahu fil akhirah, taya ganjaran mungguhing Gusti, sabab beak ku pamuji dilok-lok dilebok ku kasohor. Saur kamari tea mageuningan, sakur perkara eta sok aya ciri na. Mun masjid aya pangimbaran, balong mah aya caian, ciri na lalaki wanian, awewe mah sok elehan. Atuh di dieu oge nyakitu pisan, ari ciri na jalma ria, mungguhing kasauran Imam Ali karomallahu wajhah. Lil murai arba'u alamatin, yaksulu iza kana wahdahu, wayansutu iza kana ma'an nasi, wayujidu fil amali iza usniya alaihi, wayunkisu iza azima bihi. Ciri nanu bukti tandana jalma nuria, eta aya opat pertanda. Anu kahiji, mun nyorangan amal nate sok ngendoran. Anu kadua na sok kesit lamun hareupeun riungan. Anu katilu na beki getol mun dipuji. Anu kaopat na beki ngedul mun dicaci. Ciri wanci tandana jalma ria teh, saur tilahirna bagenda alimah, eta lamun keur suwung ti batur, anggang ti jalma, amal ibadahna teh sok sahayuna. Beda deui mun keur pareng loba jalma, daek tanginas hudangna memeh subuh geus cinekul, wanci ngaji jadi gesit. Tambah getol mun kasohor, beki segut mun disebut, tambih rajin mun dipuji. Tambah bedas lamun tenar, mun kamashur beki husu, eta ciri nukatilu. Sok moyodok mun dipoyok, hoream pedah dicawad, muringis sieun panyaci, meledre sieun diledek, loba porot ku diupat, eta ciri nuka opat. Dina enggoning urang ngabdi ka Gusti, nyieun hade ka sasama, tangtu salarea oge sok hayang sugema. Amal ibadah teh hayang jeung ikhlasna. Boh anu mah doh, nyakitu deui goer mah doh, hayang nepi ka karena Allah. Sangkan ibadah urang sampurna, daek amal jeung ikhlasna, aman teu kena ku hama, kieu ceuk badul hukama. Yahtaju al-amalu ila arba'ati asya'a hatta yuslama. Sangkan amal urang salamet, ieu amal teh mibutuh ieu nu opat perkara. Urang nyambung bae dina pertemuan anu kapayun, rada panjang teuing, wallahu alam bisawab.